Panjang harga bahan pokok kawas sayur di pasar atas baru kota Cimahi mimiti ngajaul tapi kedua tikelen batan sasari. Kawas harga cabai anu ilaharna dijual kawan harga 30.000 sa kilo, kiwari ngajaul tapi ke 80.000 saban kilona. Harga komoditas sayur di pasar tradisional Pasar Atas Baru Kota Cimahi mimiti ngajaul balukar kurangna stok ti patani turta halodo panjang anu mimiti karandapan. Upamana bae harga cabe anu ilaharna 30.000 sa kilo, kiwari ngahontal 80.000 saban kilona. Lian ti harga cabe harga buncis oge ngajaul anu asalna 8.000 sa kilo ayeuna naik jadi 20.000 saban kilona. Harga parian nusa memehna 6.000 sa kilo kiwari dijual kelawan harga 20.000 saban kilona. Hari harga kentang anu samemehna 14.000 kiwari jadi 20.000 sa kilo. Para pedagang nembrakeun ngajauna eta mangpirang harga kabutuh pokok teh karandapan balukar kurangna stok ti patani balukar halodo panjang. Kukituna harga ngajaul tepi ka dua tikeleun batan sasari. Ngajauna harga sajumlah komoditas sayur teh karandapan tisa praksa minggu katompernakeun. Kemarau, kayaknya kemarau banyak permintaan, terus kemarau barang susah ya, jadi mahal. Pengennya harganya normal aja, kasihan sama konsumen. 10 ya, sekarang sebenarnya kemarin lebaran itu sampai 100. Sekarang, oh kita sarang bonya ke sana ya, yang gak keberatan, mudah-mudahan lah harganya agak standar. Ngajauna eta harga komoditas sayur teh ngalantarankeun warga nu balanja ngarahu dumeh ngajaulna tepi ka dua tikeleun tina harga samemehna. Warga miharap harga bisa sagancangna sabihara sabihari deui. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.